Mama nu geus sakitu bagjana ayeuna masih keneh bisa nyakseni hidup rek rumah tangga. Apa bagja bisa keneh ningali hidup rek rumah tangga. Teu saeutik murang kali anu rek nikah induk bapana geus teu aya. Hidup bagja anak ieu. Apa bisa keneh ningali? Mama bisa keneh nyakseni ngajajapkeun kabagjaan hidup. Neng Depa gelis anaking ngaras nyata ngarasakeun kumaha pait peuheurna kumaha ripuhna nu jan diindung jeung bapa mula sarah hidup tiwiwit dina kandungan dugi ka geulang kalandung pinuh perjuangan pinuh pengorbanan pinuh ku doa-doa karayuan mikanya ahidup mika dedeh hidup anaking. Apa dikersakeun kenging amanat ti Allah Subhanahu wa taala nyatana hidup anu salami ieu diperjuangkeun kanggo kabagjaanana tawis ning tanggal waler apa ka Allah Subhanahu wa taala tahanaking sanes bade ngutik-ngutik gula manik ngudangkeun macantur dabongan hidup boga kahayang saacan angkat. Urang guar heula mangsa ka tukang hidup mangsana mama dipaparinan amanat maparinkeun buah hate dina kasih ka cinta nu jadi bapa. Mama ngandung hidup dina mangsana sabulan. Sabulan teh kabagjaan keur apa jeung mama anak ieu. Rumah tangga dibere buah hate. Didaguan. Dugikeun ka mama estri karek sabulan ge bagjana luar biasa jeung apa dipusti-pusti diusapan berteras ka doa ka Allah sangkat teras dilancarkeun dugi ka jagana dina salapan sasi. Dua bulan ditungguan anak ini terus mama reueus teu bagja jeung apa bahkan mama dugi ka aya perobihan tina lengkahna tina rigigna mama jadi lalaunan anak ini. Aya jorojoy ka hariwan, aya jorojoy ka nyaah ka hideup, sieun kumahaonan. Labun mamah gagabah sagawayah ngalengkah tanpa aturan. Tah anaking tina dua bulan keneh. Sumawona apa mamadenan, ku bangga-bangga jeung bagja-bagjana apa hidup aya dina kandungan mamah. Estuna ditungtun-tungtun mamah hidup anaking. Nutu genah dina patuangan anu biasa longsong ayeuna aya nutu genah bari jeung kedah tanggal warar ngajaga hidup. 4 bulan tah ieu syukurna bapak jeung mamah oge kulawarga dina mangsana 4 bulan aya geleter kasih Allah tos ditantoskeun hatrat anakin Allah dina 4 sasih upami hidup disapurnakeun aya geter nyawa nu dipaparinkeun ditiupkan roh ka hidup anak ini. Sujud syukur apa lain ukur ayeuna anak ini. Sujud syukur apa lain ukur ayeuna hidup dibagjakeun di hajatan sapertos ayeuna. Tapi dina mangsana 4 sasih bapa syukuran sami ngaos bikin kasalametan hidup. Ngaos bikin kemulusan hidup. Berjuang luar biasa. Da kautamian nyata sujud syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mama beki bahagia jeung apa neng. Mual peuting apa rangah pananganana. Ngadedah ka Allah, ya Allah muluskeun titipan salira. Ya Allah sehatkeun titipan salira. Dugikeun ka 5 sasihna mama beki ageung patuanganana. Beki eungap rek nyanggigir inggis. Rek nangkarat komo. Nangkuban masih mawana teu bisa anaknya. Beki lalaunan mapah naoge ngajaga hidup anak ieu. Kagenep sasih beki ageung beki hareuda karaos ku mamah anak ieu. Heurin usik calik eungap mapah paur. Duh estri indung mah anak ieu ngajagana nandongkeun kanyamanana diri soranganna. Tah
iya anu kedah emut urang sadayana kadu janten indung. Kasih saanjeuna dina mangsana ka kandung. Tujuh sasi karandapan keneh ku mama alhamdulillah berkat doa apa beureuh jeung penting diijabah ku Allah. Dina kasayaan apa anak ieu. Hajat deui numutkeun adat Sunda. Tujuh sasi hidup di hajatan anak ieu tos janten tradisi di urang Sunda. Nemraken ieu aya siloka aya simbol tujuh sasi hidup geus molotan. Sok aya geuning nu gelarna tujuh sasi. Tujuh sasi gelarna da geus molotan. Tapi kalainan-kalainan sok aya muncul anak ieu. Lamun pinter-pinter sakalian. Lamun lemah tapi bodoh-bodoh sakalian. Da teu aya nu bodoh jalma. Tapi hidup mah alhamdulillah dikersakeun ku Allah. Dugikin ka dalapan sasi, salapan sasi nu utami. Mamah anaking geus begitu walakaya. Salapan sasi karandapan ku sadayana. Kumaha raosna ngakandung dina salapan sasi. Tah ieu nu kedah diemutkeun ku hidup anaking. Perjalanan hidup aya dina kandungan mama. Mudah-mudahan sing aya jero joykanya. Kasih ka mama anaking jeung ka bapa. Beurang peuting ngadongakeun. Berjuang kanggo nyalametkeun hidup. Utamina dina salapan sasi. Mamah nanunkeun nyawana. Geus disiksa dalapan sasi dugi ka salapan sasi. Ku hese usik hese mali. Dina salapan sasi mamama ikhlas ngedeuk. Ikhlas rido pikeun nandonkeun nyawa. Hidup musial anaking. Hidup neceh. Hidup hayang kaluar tina patuangan mama. Mama ajerit anaking. Teka tahan. Mau tahan hidup dina patuangan. Ngawak kawik patuangan mama. Barijing dedergeng. Mama meyakin taraga. Ngajerit ke Allah. Muntah ke apa minta tolong anaking. Sangkan disalametkan hidupku beraga alam dunia. Neng, ngabayabah getih. Jadi rasa ku mama. Guyang getih mama. Barijing meyakin taraga. Goar sora hidup kaluar dibantuanku apa. Mama tewala kaya anak. Mun hidup nyaho mama tewala kaya. Geus beak tanaga napi kenyelamatkan hidup. Sing say-say. Sekali di kamu mati mama. Perjuangannya luar biasa. Sabada lahir dibagjakeun hidup ku apa. Disakolakeun. Bari jeung teu nyaho. Datang ngaluar ka Allah bade aya bade teu aya hidup mah teu kudu nyaho apa tetep berjuang. Tapi alhamdulillah apa teu weleh dibaparinan ka berkah rezeki. Dugikeun ka hidup ayeuna tiasa dibagjakeun. Tah lalampahan sajroning eta hidup beuki dewasa tapi aya anaking anu kedah ku hidup diemut jeung kedah dilubarkeun dinten ieu. Perjuangan anu sakitu poharana. Hidup kadang-kadang teu nurut ka mama. Teu nurut ka apa? Bahkan nyentak ngambek ka mama anak ieu. Eta anu ngablokakeun Allah bendu. Dinten ieu urang bersihkeun emut-emut anak ieu. Urang lubarkeun, urang bersihkeun. Sakan Allah meparinan karidoan ka hidup. Margi partos natrat dina ayatna. Ridona Allah aya dina ridona indung jeung bapa. Ridallahi bi ridho walidain. Allah bakal ngaridoan namun mama jeung bapa ngaridoan. Mudah-mudahan anak ieu. Dinten ieu karumahasan hidup pernah ngajerikeun mama, pernah ngajerikeun apa, pernah wangkelan teu nurut ka apa. Hidup pengenging pangampura tinu indung janten indung jeung bapa. Hidup diampura ku apa? Hidup diampura ku mama oge hidup diridoan ku apa jeung. Mudah-mudahan anak ieu silap-silapan dina aras. Wujud baktina insya Allah ke orang ngawasu dampak sampeanana. Mulangkeun ka asih, mulang tarima, mulangkeun ku harta mah moal ka mulangkeun. Sapanjang jalan ayeun duka ayeuna hidup moal biasa, mulangkeun harta bana nu dikaluarkeun ku apa jeung mama. Urang ngujurkeun ke ngabakti ku ngadewasu dampak sampeanana. Malah mandar kengeng rahmat tur magfirah Allah Subhanahu wa taala. Lajeng siraman ieu cai doa ge urang kucurkeun di tempat pangsiraman. Wujud nama mung cai tadi di doaan ku sadayana ku kulawarga. Insyaallah upami Allah ngeresakeun ieu cai sing tiasa ngabersihkeun rereget-rereget anu aya dina lahir batin hidup. Lahirna enjing hidup
sing bersih cahayaan, hurung mancur lir bidadari ti kahyangan, oge dina mangsana ngawangun rumah tangga sing tetep pikareueuseun masyarakat sadaya. Batina nu utami, hidup sing janten istri anu kurota ayun, istri anu solehah, istri anu taat turtumut kana janten caroge, oge tetep hormat dirawat kana janten ibu ramah hidup. Eta pangeten yang depa, sing emut-emut urang lubarkeun dinten ieu, silip silokatina ieu ngaras sareng sirana. Mudah-mudahan mamah jeung apa dinten ieu oge dulur-dulur ngahampura cenah segala kelepatan hidup. Utamina hidup sing tiasa nganuhunkeun anak. Mamah nu geus kitu bagjana ayeuna masih keneh bisa nyakseni hidup rek rumah tangga. Apa bagja bisa keneh ningali hidup rek rumah tangga. Teu saeutik murang kali anu rek nikah induk bapana geus teu aya. Hidup bagja anak. Apa bisa keneh ningali mama bisa kena nyaksin, ngajak-jakun kebahagiaan hidup. Tah anak king, engke urang udara, urang cacapun. Kaasih kadeduh mama, hidup urang jajapun kumungkas aisan. Engke hidup di aisdi ku mama anak king, urang lungsur di kamar. Oge ku apa ke di caangan, dijajap nyanyak lilin anu hurung. Yen simbolna lilin anu hurung, simbolna bapak masih kena semangat nah gedur, pikeun ngawujudkeun kabagjaan neng, nanging ayeuna takdir Allah apatos ngaridoan penaksaran jodohna pikeun meruskeun perjuangan apa. Mamah oge wayahna anu sari dinten neng biasa kaluar ti kamar, kaluar ka albet ti dapur, tahtos rumah tangga mamareun mah, pa neng teh diheunteuy tepung saminggu sakali. Datos ayeuna tanggal walna nu janten caroge. Bari satia satu ngawujudkeun istri anu kurota ayeuna. Yuk gelis kurang simbolkan, insya Allah mama bakal ikhlas. Apa bakal rido ngajajap hidup, angkat balai rumah tangga. Oke, urang kedalkan, dina mangsan atas di ais, lepa, ais atas lepas, lilin tos pare, hidup nyangem ka mamah opat hal. Dina bapak, heiji, ngenuhun ke. Dina sanes kantor perjuangan anu panjang tadi. Anu kaduana, hidup nyunken dihaputin, dina sanes kantor dosa-dosa. Dosa ageung, dosa alit janten indu. Anu katilu nyuhunkeun ridona ti apa jeung mama. Anu terakhir nyaeta nyuhunkeun diwalian enjing ka apa wali nusa dilan.